Bismillahirohmanrohim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam literasi depangken wasta Skuring dini Hadianti Septiani di sekolah dasar Islam terpadu Asaidia Kecamatan Kutawaringen Hai Dina tantangan kegenp Y SIMkuring ngaring ke buku anujuddulna roh nu ngagegeh leggo Kira penulis dadan sutisna penerbit kiblat sena 50 hiji kaca nganggo teknik naskah dongeng basa Sunda Ie, naskah dongeng bahasa Sunda simkuring Dina carita y aya a genep tokoh sarang watekna anuka hiji nyatak mod watekna panasrat sarangnyahan anuka dua saddun wateknawanian tepercaya Kan tahayul anuka tilu Pak guru watekna bijaksana sok merere pengajaranu berharga kamuritna anuka opat mangpin watekna bager sopan sarang tanggung jawab anukalima. oleh Bapak mod watekna tegas anu kagenp makna mod watekna bager dihiji lembur aya tangka Kiara anu umurna ge ratusan tahun cangkung kabinabina Arena ngagang sararkanatanu sabudana Pinuku kakkayon jeng cucukutan tepatnak sang cara neong geeman disebutnak leggok Kiarata dong bahla di lembur cihawur teh kugsi ayah jelemak bunghar pisnan Ba Wirya ngarana Hanjakal Bah Wiryate untuk akur jengbatur kata Bah kore kabina-bina Paweian na ngaretan ken duit Jeg becama Bah Wiryate mujak sabangsaning siluman sangangkan manehna Benghar Hichi mangsa aya urang lembur. manggihan Bawirya maut hadap tentang kau Kira tapi te ayah tapak pakaran dina awak nage tapi bahwiryate mi boga panyakit sakkalor ti harita wowamkon leggo Kira tambah geman Majarkan Bawirya ngaju jurikan cenah, nuna lanau Katinya balik na sok terus kering dipaing pisan baru dak kulin kalgok Kira komo manci sarup nama ndak cenak aya nuna gege hijji mangsa basa Kermiluk moroberrit emot yang si sadun Ulin kammalinaan cenge gening mareh nate teh sasab kak Legok kiara tempat anu kacaturken sangat ya mod gegebegan pas sadar manehna ayak di Legok kiara mod ges ngalanggar karena nyarek kolot atuh pas balik kak imah mod kapaksa ngabohong kak kolot Yen maneh nama Ulin Ka imah bababaturan padahal Kak leggo kiarang isuk na si sadun Gering nepikak tilupuetelila tinya si modge kagegeran ku ucing anu menang mangih dileggo kiaara Sabab ucingnak dipicen ku bapak na cenah sien kuma onam mama di legok kiara ka ima sangges mod cager si buri ucing nak mod nu manggih di legok kiara nunjukkan ka mod yen ayah sirah cai di tukangen tangkal kiara Atuh warga didinya Arato sangges di bejaanku mod sabab harita ussum haloodok Cai sararaathir leggok kiaara ayena hente keemani Amanat tina carita yye Anukahiji jadi budak kudu patuh kan pannyare kolot Amanat anukadu na? orang kudu ngajaga Jengariksa ngariksa tatangkalan sabu deren orang. Sabab dinahiji waktu bakal manfaat. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.